Kabogo kuring nu kamari calon sarjana ekonomi. Gelisna kawanti-wanti pangan ke boy meri. Hidungna guru ngaji ngan bapana nyandu bisan judi. Indungna guru ngaji. Oi. Abuh euy. Aduh, aing mah sendal coplok. Demi Allah coplok ieu mah teu heureuy. Ya mah ah. Areuwaskeun wae. Naon? Naon bete bete naon asa-asa aya ngadenge-ngadenge judi-judi gitu. Naon sih? Nanya teh sing bener naon? Tadi asa urang ngadenge judi-judi gitu saha nu judi? Ye, ieu boga kabogoh kuring teh ye. Heeh. Nu kamari. Nu mana nu kamari sih di deui wae aing ah. Kan loba kabogoh urang mah. Anjir aing ah budak leutik gua kabogoh. Bener bener. Kumaha kumaha kumaha. Lain eta nu maksudna pan urang teh limas itu ya. Apa teh linmas? Apal, apal. Linmas. Linmas. Heuh, linmas. Heeh, naon? Lindungan masyarakat. Jadi lamun misalna aya anu judi, Heeh. urang kudu bertindak langsung. Heuh nya. Heeh. Cek aing saha? Ah, heula cicing heula ieu. Ieu urang-urang boga ieu rek carita ieu. Rek carita ieu, rek carita ieu. Boga boga kabogoh ieu nu kamari. Heeh, nu kamari lain ayeuna lain. Heeh, loba, loba. Boga kabogoh nu kamari calon sarjana ekonomi deh. Hiji eta. Kaduana Jagoan sih eta. Alhamdulillah euy boga kabogoh nu kitu mang euy. Bener menta Boga kabogoh nu kitu. Menta tuh euy. Ya. Indungna guru ngaji. Astagfirullahaladzim. Piceun. Pusing aing. Piceun, musingkeun gitu mah. Hiji deui karunya meh aya baturna. Bae, eta mah Meh idinya. baturna karunya piceun ka ditu. Dinya we. Kumaha kumaha kumaha. Iya. Aing reungit aing. Kona ganggu wae. Tuh, dua siki. Dua siki. Bentol kieu. Eta anjing. Tah, Oh iya beurang Oh, anjing asli. beunang. Bisaan euy. Dahar tuh. Kan hiji. Heula aing di sarung heula. Si Sarung heula eta aing. mari weuh. Kamana rek sunat? Rek disunat. Cager tuh reungit coan wae anjing. Eta sendal alungkeun ka ditu kadunya eueuh baturna sih teh. Tah gitu. Sok kumaha kumaha kumaha. Ya, rek nyaritanya. Heeh. Boga kabogoh. Ya. Indungna guru ngaji ngan hiji hanjakalna mang euy. Hiji hanjakalna hiji pisan aslina. Naon? Bapakna main judi. Geus lah aing rek ka ditu maka juga reungit aing. Reka mana sih? Aing teh rek ngontrok si bapak nu tadi teh. Ulah, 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 ka dieu heula deui. Lain ke heula urang teh limas tah, linmas, linmas, linmas. Linmas. Lain deh. Linmas apa teh linmas? Apa? Lindungan masyarakat. Deh, kena Ke heula lamun misalna, ke heula lamun misalna. Ke heula urang heula. Lamun misalna aya kos judi, kos maling, kos naon kudu wayahna. Nyaho Bagian urang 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 ge lin Bung aing ka dieu. Kumaha deui wah. Kemenang dibeja ka dieu heula, di heula, di heula, di heula, di heula. Ieu di heula, di heula, di heula, di heula. Lain dia deh kira pas ngomongkeun ente teh ngomongkeun kieu naon bapana judi cenah nya urang langsung mangkat urang teh Eta mah daekeun eta mah lagu. Oh, lagu. Heeh. Lagu nu kitu mah. Kumaha cing Daekeun lah, ya, ya, daekeun lah ya. Tong bari manyun-manyun atuh. Aing teh lain dijebewan aing. Kumaha kumaha. Heuh, hayu geura nyanyi. Kan intro heula. Oh, intro. Kabogoh kuring nu kamari calon sarjana ekonomi. Ngaruduhan laguna. Ngareunah. Ngareunah. Salah. Salah, salah, salah. Ngareuneuhan. Lanjut deui. Kabogoh kuring nu kamari. Masih ngeunaheun, euy. Sarjana ekonomi. Sing. Tangan aing. Geus kawanti-wanti, aduh lamun lempang age boy meuring. Heula sia geus boy meuri kos kumaha kieu. Iya bener. Ya itu mah halus mana mah. Astagfirullah. Kumaha itu geus sarua. Ah, gitu lah pokoknya mah. Kebayang ya pokoknya mah. Heuh atuh sok. Teu kabayang. Apa teu bodina ye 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 kabogoh urang teh ye. Dina naon? Ya kabogoh awakna gitu. Mana eueuh. Kayak contohna. Oh, contoh. Wah, pokoknya gitu lah. Kumaha kumaha kumaha. Bisa teu. Kieu. Regean jeung gaji. Aing ah. Ah, pokoknya mah gitu lah pokoknya mah. Pokoknya mah esok hayang ka cai wae pokoknya mah. Naon naon. Si beungeut. Ah, si Si beungeut. Sugan aing naon. Oh, bulan puasa sia teh nama. Emang oh bulan puasa enak mah. Oh, urang ieu. Naon? Ieu mah pribadi urang sorangan, ieu mah. Naon deui, naon? Jadi kieu, Naon? Ayeuna kan sistemna keur lockdown heuh. Sekarang Lockdown. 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 Oh, lockdown. Orang mana sih lockdown? Asal lama asalna gitu nya, asal mula asalna mah da urang teu apal. Cuman ka dieu teh si lockdown eta teh kalah ngaripukeun jelema. Nu kumaha sih anu urang gebogan lah coba lah. Ngajedog we Si di lockdown. imah. Oh, kita ngajedog di imah. Oh. Kita cicing di imah. Ripuh urang. Oh, geus sih nya. Sarua heueuh. Tah tidinya teh. Nya. Sagarupa teu bisa usaha urang teh Nah, dina eta bisa teh. kitu. Aslina teu bisa kukumaha gitu. Nya enak bayangkeun di rumah saja, contoh di rumah saja, urang di rumah saja teu nanaonan atuh gugur litikan gitu. Bingung. Eta nanti ngaletakan panto ieu nama. Banyak coklat. Oh, sorry wae sia mah. Sorry jadi kieu. Tah alusna naon pamajikan urang ya. Dina doklon lockdown ieu teh bisa jualan. Kok bisa? Pinter jualan. Hebat atuh bener. Bisa anu tuh. Urang Jago berarti. biasa na dahar heuh, apal teh nya dahar urang sangu jeung uyah. Astagfirullahaladzim. Biasana anu jeung PHD pizza. Munah. Tah cuk urang Terus urang tanya kan. Mah geuning mama boga duit mah jualan. Oh, bisa kieu jualan di kondisi kos kieu, di kondisi lockdown gitu nya. Terus? Oh, jualan naon emang mah? Ya jualan we, pano anu sagala di imah aya cenah. Emang naon? TV, kulkas, udah beak aing bingung aing. Kumaha eta urusan? Langsung ngagulak aing ka Pak RT aing Eta mah. neangan. Pak, kumaha minta bantuan aing mah imah geus sagarupa, oh beak kabeh. Dijualan kabeh. Oh, Kada budaknya dijual. Alhamdulillah budak teh Sebutkeun mentekan heueuh. Lebar hiji-hijina budak aing. Jeung imah ke ada yang dijual. Aslina eta mun teu digusur eta. Oh bener. Terus Nya geus kitu nya urang kumaha deui bingung nya urang minta tolong ka Pak RT, Pak RT kumaha ieu. Urang teh hayang atuh hayang minta bantuan heueuh. Dibere beas. Hiji. Tuh beukah wareg alhamdulillah. Aslina sakarung diberena. Karungna aya, Karungna pas kitu aya. teh hiji. Hiji. Masya Allah. Komo ayeuna posisi engke tanggal gitu. Loba ringgit gitu lah. Minggu ayeuna teh kegiatan PSBB. Kela, kela aya anyar deui. Tadi lo tadi lockdown. Ayeuna PSBB. Naon deui eta? PSBB. Naon deui? Aku teu apal. Pan urang teu ka mana-mana pan teu nyaho. Ayeuna aya program pamarentah nu anyar PSBB di Kota Purwakarta. Kela, naon PSBB teh? Urang yang apa? Itu apa? Pasukan sok buka burang. Lain. Lain. Naon? Pembatasan PS, pembatasan. Naon sih PS teh? Pembatasan sosial tuh cek kameramen lagi pembatasan sosial berskala besar. Heeh nya. Ayo siam. Ah, urangnya aya PSBB gue urangnya. Urangnya osok PSBB ge. Naon? PSBB ge. Pagi sare berang bobo. Goblok. Heh, urangnya PSBB. Molor pegawai. Kumaha deui? Pan gawena peuting urang mah. Kalau heueuh bener juga kalau. Gawena peuting. Ayo nyekelan gitar kok kaleg-leg gitu awak sia aing mah. Urang mah kan iya musisi. Musisi. Untu aing ternyata. Oh bener. Untu ternyata cenah. Oh, untu. Nyebut nyebut sisi jadi Sri kan. Heeh. Sri. Jadi itu bisa ngomong musisi. Musisi Sri itu bisa tuh. Bisa. Musisi Sri ngomongnya. Musisi. Terus teh eta mah orang-orang ngalagu, ngalagu. Heeh. Anda kan temana tema ieu nya. Ini teh Ramadan. Ramadan enak. Puasanya. Puasa. Ayeuna mah. Geus batal can? Alhamdulillah. Geus. Can. Allah. Hayu suudzon pamali batal si puasa maneh. Sok. Ngalagu. Anu religian. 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 Ramadan ya. Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan Cocok. tiba, Ramadan tiba, tiba-tiba Ramadan tiba. Salah, tungtung kos kitu eta. Kumaha? Sama ngarusak lagu Pan batur. judul lagi Ramadan tiba, tiba-tiba Ramadan bener teh. Sosok buru-buru. Yuk. Bareng heuh. Awas mun salah. Ku aing cemplungin ka jalan tol ku aing. Hah? Sepi jalan tol anjir. Kemana? Rekor. Lockdown, lockdown, Lockdown. PSBB. PSBB. Bener euy. Heeh. Aya Aya deui. Aya euy. Heeh, aya hiji. Aya hiji keun bae lah. Ayo hiji, dua, tilu. Ramadan bareng kita bareng kan aing ngomongna bareng. Heeh. Hiji, dua, tilu. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, tiba, tiba. Lain. Coba di nu bener, nu bener. Hiji, dua, tilu. Ramadan Tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Lah, aing mah rungsing lah. Naon atuh? Mending ayeuna urang neangan warung, Heeh. ngabuburitna bari ngadahar jeruk es. Es jeruk. Oh, es Tuh, jeruk. cak cage nyahoeun. Oh, bener. Cek Es mah jeruk. ngeunah heuh. Bari ngabuburit ngadahar es Seger, jeruk, ya. eh ngadahar es jeruk. Minum. Minum, salah wae. Geus lah ayo urang ka warung we urang. Heeh, ayeuna Tungguan kedeung deui nya jam 10 menitan deui. 10 menitan tuh, tunggu tuh. Jam 10-an. Mana eta urang nu mau jam teh tuh. 10 menitan deui. Tah. Ayo ayo ayo. Ayo senal. Eueuh teu mau coba. Nya ke meuli ke gajian meuli. Kamari calon sarjana ekonomi.